Lamun inget ka manehna nu fungsi nitipkeun rasa hate ngadadak sedih nyerina ieu kaperih. Geuning ieu karasana manehna di dua cinta tos jalin kana janji anu tos lami pasini. Mana atuh janji anjeun nu baheula rek satia nah anjeun bersulaya tegana meganteun cinta. Ieu geuning nasibna diri minang pisan di nyeri. Geuning ieu karasana manehna dua cinta tos jalin kana janji anu tos lami pasini. Mana atuh janji anjeun nu baheula rek satia nah anjeun bersulaya tegana megankeun cinta. Ieu geuning nasibna diri minang pisan di nyeri.